Bismillahirrahmanirrahim. Al-Mumtahinah. Wa qala Mujahid la taj'alna fitnatan, ari lafad la taj'alna fitnatan eta la tu'adzibna, muga ulah nyiksa Gusti ka abdi sadaya bi aidihim kalawan sabab pirang-pirang leungeunna itu kufar. Payakuluna mangka ngarucap itu kufar laukana lamun bukti saha haula itu muslimin eta alal haqqi netepan kana bener ma'asoba tah moalkeuna hum ka itu muslimin naon hadza ieu azab bi asmil kawafir kalawan ngaraksana pirang-pirang kakawasaan umiro anu diparentah sa ashabun nabi pirang-pirang sahabat nabi sallallahu alaihi wasallam bifiro kinisaihim kana misah pirang-pirang bojona itu sahabat kuna bukti itu nisa kawafirun eta ngawasa itu nisa bimakata di kota Mekah. Hadasana Sa'al Humaydi, hadasana Sa Sufyan, hadasana Sa Umar bin Dinar qala itu Umar, hadasani Sa'al Hasan bin Muhammad bin Ali anna usanyana itu Hasan, sami'a ngadangu itu Hasan Ubaidillah bin Abi Rafi, katibu Aliin tegesna sekretarisna Sayyidina Ali, yaqulu itu katib. Sami itu ngadangu kami alian ka Sayyidina Ali radhiyallahu anhu, yaqulu itu Sayyidina Ali. Bahasa geus ngutus nikah kami sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ana tegesna kami wa Zubairo jeung Zubair wal Miqdad jeung Miqdad. Faqala mangka nyarios Kangjeng Nabi entoliku kudu berangkat aranjeun kabeh hatta tatu sehingga yen datang aranjeun kabeh raudhata khohin ka kebon khoh. Fa inna biha dasanyana eta tetep di itu raudhah dhoinatan ari aya pelacur atawa awewe. Maha tetap sartana itu dhainah kitabun ari aya surat. Fakhudu maka kudu nyokot anjeun aranjeun hukana itu kitab min hati itu dhainah. Padahabna tuluy berangkat kami ta'ada ngagancangkeun bina kalawan mawa kami naon khailuna kuda kami hatta taitna sehingga yen datang kami araudota kana kebon. Faidan mangka dina nalikana itu ata nahnu ari kami eta bil dhainah papanggih jeung awewe pelacur. Fakulna maka ngucap kami ukhruji kudu ngaluarkeun anjeun alkitaba kana surat. Fakolat maka nyarita itu dhainah ma teu aya eta tetep mai sartana kami min kitabin ari surat. Fakulna maka nyarita kami latuhrijanna yakin rek ngaluarkeun nyaan latuhrijanna yakin kudu ngaluarkeun nyaan anjeun alkitaba kana surat aulana qiyana atawa yakin rek mudaran nyaan kami asyaba kana pakaian. Pahrojat tuluy ngaluarkeun itu dhainah kana itu surat atawa kitab min aqosihatina gelungna atawa tina tiungna itu dhainah. Fataina tuluy datang kami bihi kalawan itu kitab an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Faidan mangka dina nalikana kitu fihi tetep dina itu kitab min Hatib bin Abi Baltaah ari ti Hatib bin Abi Baltaah ila unas ka pirang-pirang manusia minal musyrikin ti musyrikin miman tegesna ti jalma bimakata anu aya di kota Mekah. Yukhbiru ngabejakeun itu Hatib hum ka itu nas bi ba'di amri Nabi sallallahu alaihi wasallam kana sawareh urusan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala sa'al Nabi ma eta naon hadza ari ieu ya Hatib? Naon ieu teh curang kitu. Qala itu Hatib la ta'jal muga ulah ngagancangkeun ngahukum anjeun alayya ka kami ya Rasulullah. Ini sanyana kami kuntu eta bukti kami imro'an eta hiji jalma min Quraisyin ti kaum Quraisy walam akun jeung teu bukti kami min anfusihim eta ti pirang-pirang dirina itu Quraisy. Wa kana sareng bukti sahaman jalma maka tetep sartana anjeun minal muhajirin ti muhajirin lahum tetep ka itu muhajirin qorobat ari pirang-pirang karabat yamuna anu ngaraksa itu muhajirin biha ka itu karabat ahlihim ka ahlina itu muhajirin wa amwalihim jeung amwalahum jeung pirang-pirang hartana itu muhajirin di Makkah di Mekah. Fahbabtu tuluy mikaresep kami idfata dina waktuna pegat nikah kami minana sabi tina turunan pihim di itu korobat
an asna kana yen migawe kami ilaihim ka itu karabat ya dan kana kakawasaan yang kuna anu ngaraksa itu Quraisy korobati ka karabat kami wa mafa'atu jeung teu migawe kami dalika kana itu yang kuna kufron karena kufur wala jeung teu irtidadan karena murtad an dini tina agama kami. Faqala sa Nabi sallallahu alaihi wasallam innahu sanyana kalakuan qad sodaqonya tegas ngobrol bener kum karanjeun ka itu hatib kum karanjeun kabeh. Faqala sa Umar da kudu ninggalkeun anjeun ya Rasul kahareup da kudu ninggalkeun anjeun ka kami ya Rasulullah ya Rasulullah fadriba mangka rek nyabet kami unukohu kana pundukna itu hatib. Faqala Nabi innahu sanyana itu hatib ya syahida eta hadir itu hatib badaron kana perang Badar. Wa mayudri jeung teu manggihan itu hatib kaka anjeun la'alla buah-buah sahallo Allah la'alla Allah buah-buah Allah azza wa jalla at-tala'a eta ningalikeun Allah ala ahli badrin ka ahli badar faqala mangka nyari ngadawuh Allah imalu kudu migawe aranjeun kabeh makana perkara situ anu karep aranjeun kabeh faqad ghafartu makanya tegas ngahampura kami lakum ka aranjeun. Qala sa Umar wa nazalat jeung lungsur pihi dina itu kalakuan naon ayat ya ayyuhalladzina amanu la tattakhidu ulah ngajadikeun aranjeun aduwi kana musuh kami wa aduwakum jeung kana musuh aranjeun kabeh. Qala itu Umar la adri henteu apal kami al ayata kana ayat fil hadis nu aya dina hadis au qaul Umar atawa ucapanana Sayyidina Umar. Ada sana sali kila dicaritakeun oleh Sufyan ka Sufyan fi hadza dina ieu panazala tuluy rungsur naon ayat la tatakhidu aduwi qala sa Sufyan hadza ari ieu eta fi hadisin nas dina caritaanana manusia afatu ngahapal atawa nalar kami hukana itu hadza min amrin ti amar matarok tuh teninggalkeun kami min hutina itu hadza harpan kana sahuruf wa mauri jeung teu nempo kami ahadan ka hiji jalma hafadho anu nalar itu ahad hukana itu hadza goiri nu salian ti kami. Idza jaa kumul mu'minat idza jaa di mana-mana datang kum karanjeun kabeh sal mu'minatu pirang-pirang awewe anu iman muhajiratin pirang-pirang anu hijrah. Hadasana sa Isa hadasana sa Yaqub bin Ibrahim hadasana sa Ibnu Akhi Ibnu Syihab tegasna Ibnu Syihab an amihi katampiti pamanna itu Ibnu Syihab akhbaroni sa Urwah ana Aisyah radhiyallahu anha zaujin Nabi akhbarat ngabejakeun itu Siti Aisyah ka itu Urwah anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana buktos kanjeng Nabi yang tahinu eta nyoba Nabi min hajirin tina anu hijrah ilaihi ka Nabi minal mu'minati ti pirang-pirang awewe iman bihadhil ayat kana ieu ku ieu pirang-pirang ayat biqaulillah ku dawuhan Allah ayat ya ayyuhan nabiyyu idza ja'akal mu'minat idza jaa di mana-mana datang ka anjeun sal mu'minatu pirang-pirang awewe iman yubayyana anu menta beat itu mukminat ka anjeun ila kaulihi ghafurur rahim. Qala sa Urwah qala sa Aisyah faman maka sajalmana aqarra anu ngaku itu man bihadza syarti kana ieu syarat minal mukminat qala laha ka itu Siti Aisyah sa Rasulullah sallallahu alaihi Qala laha ka itu mukminat sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qad bayantu nyata geus ngabeat kami ki ka anjeun kalaman kana obrolan wala jeung henteu wallahi demi Allah ma massat henteu nyabak naon yaduhu leungeunna pananganna Kangjeng Nabi yadam roah kana leungeunna awewe qotun sama sakali fil mubayaah dina ngabeat mayubayi henteu ngabeat Nabi hunna ka itu mukminat illa biqauli kajaba kalawan dawuhanana Kangjeng Nabi qad bayantu ka tuki ala zalika kana eta kaul. Tabanu turkeun kana itu hadis Yunus wa Ma'mar wa Abdurrahman bin Ishaq an Zuhri wa qala sa Ishaq bin Rashid an Zuhri an Urwah wa Amr. Idza jaa di mana-mana datang ka anjeun sal mukminatu yubayyana ka hadasana sa Abu Ma'mar hadasana sa Abdul Waris hadasana sa Ayyub an Hafsah binti Sirin an Ummi Aitiyah radhiyallahu anha qalat itu ummu bayyana beat kami Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqaraat ras maca Nabi alaina ka urang sadayana alla yusyrikna kana yen ulah ngamusyrikeun kami billahi ka Allah sayan kana saeutik oge wa naha jeung ngalarang Kangjeng Nabi na ka abdi sadaya anin nihaya tina sasambat
Faqabadat tuluy ngeupulkeun sa imro'atun hiji awewe yadaha kana leungeunna itu imro'ah. Faqalat maka nyarita itu imro'ah, as'adat ngabungahkeun ni ka kami saha pulanatun nyi anu uridu anu ngamaksud kami an ajzia kana yen ngabalas kami haka itu fulana. Pamakola mangka teu ngucap lah haka itu imro'ah sa Nabi sallallahu alaihi wasallam sayan kana naon oge atawa kana saeutik oge teu dijawab ku Nabi. Pantolako tuluy berangkat itu imro'ah warajahat ting balik itu imro'ah fabayya tuluy ngabeat kanjeng Nabi haka itu imro'ah. Hadasana sa Abdullah bin Muhammad hadasana sa Wahab bin Jarir qala itu Wahab hadasana sa Abi bapak kami qala itu Abi sami itu ngadangu kami Az-Zubair ka Zubair an Ikrimah kata piti Ikrimah an Ibni Abbas fi qaulihi ta'ala dina dawuhan Allah taala wala yasina ka fi ma'rufin wala yasina jeung ulah maksiat itu imro'ah kaka anjeun fi ma'rufin dina kahadean. Qala itu Ibnu Abbas innama huwa pasina ari itu ma'ruf eta syartun syarat syarato anu nyaratkeun hukana itu syarat salahu Gusti Allah linisai pikeun pirang-pirang awewe. Hadasana sa Ali bin Abdillah hadasana sa Sufyan qala sa Zuhri hadasana itu Zuhri na hadasa nyaritakeun itu Zuhri na ka abdi sadaya hukana itu hadis. Qala itu Zuhri hadasani sa Abu Idris sami'a ngadangu itu Abu Idris Ubadah bin Somit ka Ubadah bin Somit radhiyallahu anhu qala itu Ubadah kuna bukti kami eta indan Nabi dicaketan Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala Nabi atubayi naha beat aranjeun ka kami ala yusyriku kana yen moal ngamusyrikeun aranjeun kabeh billahi ka Allah sayan kana saeutik oge wala taznu jeung moal zina aranjeun wala tasriku jeung moal maling aranjeun wa qara'a jeung maca Nabi ayat Nisa kana ayat Nisa wa aksaru lafdho Sufyan jeung ari kalolobaan lafadna Sufyan qara'a eta maca itu Sufyan al ayat kana ayat paman wafa minkum fa ajruhu 'ala Allah. Paman maka sajalmana wafa anu nyumponan itu man minkum ti aranjeun kabeh fa ajruhu mangka ari ganjaranana itu man eta 'ala Allah ka Allah. Waman jeung ari sajalmana asoba anu meunang itu man min dzalika tina itu ajrun syai'an kana hiji perkara paukiba maka bakal disiksa itu man bahwa maka ari itu aqab eta kafaratun lahu jadi kifarat lahu pikeun itu man. Waman jeung sajalmana asoba anu meunang itu man min hatina itu kafaroh tatawatina kifarat syai'an kana hiji perkara min dzalika tina itu ajrun pasataro mangka nutupan hu ka itu man salogo si Allah bahwa maka ari itu man ilallahi ka Allah insya Allah mun ngersakeun Allah azaba tah nyiksa Allahu ka itu man wa insya jeung lamun ngersakeun Allah ghafara tah ngampura Allah lahu ka itu man. Tabaan nuturkeun kana itu hadis sa Abdul Razzaq an Ma'mar fil ayat dina ayat. Hadasana sa Muhammad bin Abdurrahim hadasana sa Harun bin Ma'ruf hadasana sa Abdullah bin Wahab qala itu Abdullah wa akhbaroni saha Ibnu Jurej Anal Hasan bin Muslim akhbaro itu Hasan huka itu Ibnu Jurej Tawus kata binti Tawus an Ibni Abbas radhiyallahu anhu maqala Ibnu Abbas syahidu hadir kami as-salata kana hiji salat yaumal fitri dina poenan lebaran ma Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa Abi Bakrin wa Umar wa Utsman fakulluhum mangkari sakabehna itu nu kabeh yusolli eta salat itu kulun ha kana itu salat qoblal khutbah dina sameme khutbah sumayak tubuh tuluy khutbah Nabi ba'du dina sabada salat. Panazara telah selungsur sa Nabi sallallahu alaihi wasallam pakaan nih maka kaya-kaya sanyana kami angturu eta ningali kami ilaika Nabi hina yujallisu dina nalikana nyalikeun Kangjeng Nabi ar-rijala ka pirang-pirang lalaki biadihi kalawan pandanganna Kangjeng Nabi. Sumakbala tuluy madep Kangjeng Nabi yasukku ngagiringkeun Nabi hum ka itu rijal. Ata-ata sehingga yen datang Kangjeng Nabi anisa ka awewe ma Bilal sarta Nabilal faqala Nabi ya ayuhan nabi idza ja'akal mu'minatu yubayyinaka ala alla yusyrikna billahi syai'aw wa la yasrikna wa la yaznin wa la yaqtulna auladahunna wa la yaqtulna jeung ulah ngabunuh aranjeun kabeh auladahunna ka pirang-pirang budak aranjeun teh mukminat wa la yatina jeung ulah ngadatangkeun aranjeun bibuhtanin bena hiji buhtanin kana dosa yaftarina anu jijieunnan itu mukminat hukana itu buhtan baina aidihina di antara leungeunna itu mukminat wa arjulihina jeung sukuna itu mukminat atafarogo sehingga ya rapih Nabi minal ayatina ayat kulli hatta kisah sakabehna itu ayat sumakola teras ngadawu Kangjeng Nabi hina farogo dina nalikana rapih Kangjeng Nabi antunna hari aranjeun kabeh awewe eta ala dalika netepan kana itu bayana wa qalat sa imro'atun wahidatun anu sahiji lam yajib
lam yujib anu henteu ngajawab hu kana itu kawal nabi saha guairuha salianti itu imro'ah. Naam bener ya Rasulullah ya Rasulullah. La yadri henteu apal sal Hasanu Hasan man eta saha hiya ari itu imro'ah. Qala Ibnu Abbas patasaddaqna tuluy gawe sedekah itu nisa atawa mukminat wa basato jeung ngabeberkeun sabilalun Bilal saubahu kana anggeanana itu Bilal. Faja'alna tuluy ngajadikeun itu mukminat yalkina eta ngalungkeun itu mukminat al-fataho kana kongkorong wal khawatim jeung kana pirang-pirang alina fi saubi Bilal dina bajuna Bilal. Suratus Saff. Wa qala samujahid man ari sajal mana ansori anu nulungan itu man ilallahi ka Allah man sajal mana yata bi anu nuturkeun itu man ka kami ilallahi ka Allah. Wa qala sa Ibnu Abbas marsus ari lapan marsus eta mulsokun anu diantolkeun naon bandun sawarehna itu bunyan dibanding kana sawarehna deui. Wa qala sabairu salianti mujahid birrosos kana lapan ar-rosos. Qauluhu ta'ala ridawhan Allah ta'ala mimba ismuhu Ahmad mimba di tina sabada kami ismuhu anu ari ngajenenganana itu nabi eta Ahmadu Ahmad. Kadasana sahabul Yaman akhbarona sa Syu'aib an Zuhri qala itu Zuhri akhbaroni sa Muhammad bin Jabir bin Mut'im an abihi Mut'im radhiyallahu anhu qala itu abi. Sami tu ngadangu kami Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu nabi innali sanyana eta tetep di kami asma'an eta asma'an pirang-pirang ngaran ana tegesna kami Muhammadun eta Muhammad wa ana jeung ari kami eta Ahmadu Ahmad wa ana jeung ari kami eta almahi anu mupus alladzi anu yamku anu mupus Gusti Allah bi ka kami al-kufra kana kakufuran wa ana jeung ari kami eta al-hasyiru anu ngumpulkeun alladzi anu yuhsyaru dikumpulkeun sana sumanusa ala qadami dina handapeun kami wa ana jeung ari kami eta al-aqibu anu ngagantian al-jumu'ah. Qauluhu ari dawuhan Allah lafad wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim wa akharina jeung ka anu sejen minhum ti itu kaum lamma yalhaqu tah moal manggihan itu akhirin bihim ka itu kaum. Wa qara'a jeung maca sa Umar Sayyidina Umar famdu kana lapad famdu ila zikrillah famdu kudu ngabayangkeun aranjeun ila zikrillah kana eling ka Allah. Hadasane sa Abdul Aziz ibnu Abdillah ibni Abdillah qala itu Abdul Aziz hadasani saha Sulaiman bin Bilal an Saurin an Abil Qais an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala itu abi kunna bukti kami julusan eta anu calik inda Nabi sallallahu alaihi wasallam paunzila tuluy dilungsurkeun alaika nabi naun suratul Jumu'ah lapad wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim qala itu abi kultu ngucap kami man eta saha hum hari itu akharin ya Rasulullah palam yuraji tuluy teu ngajawab nabi huka itu man hatta salah sehingga yen naroskeun saha salasan tiluan wa pina jeung eta tetep di kami Salman Al-Farisi ari aya Salman Al-Farisi Wadoa jeung nyimpen sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yadahu kana pandangan Kanjeng Nabi ala Salman dina luhureun pandangan Salman. Sumakola tuluy nyarios Kanjeng Nabi laukana lamun bukti naon al imanu iman inda suraya eta di sandingan bentang Suraya lanala tah yakin ngarawat hu kana itu iman sarijalun pirang-pirang lalaki au rajulun atawa hiji lalaki min haula'i ti akhirin. Hadasana sa Abdullah bin Abdul Wahhab, hadasana sa Abdul Aziz, ahbaroni sa Saur an Abil Qais an Nabi Hurairah an Nabi sallallahu alaihi wasallam lanala yakin ngarawat hu kana itu iman sarijalun pirang-pirang lalaki min haulai itu akhirin. Wa idza ra'au tijaratan di mana-mana nempo arajeun kabeh tijaratan kana dagangan. Hadasani sahab Pas bin Umar, hadasana sah Khalid bin Abdullah, hadasana sah Husain an Salim bin Abil Ja'di. Wa an Abi Sufyan an Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu maqala itu Jabir. Akbaltu akbalat madab naon irun rombongan onta atawa anu mawa dagangan. Yaumal Jumat dina poe Jumat wa nahnu bari ari kami eta ma'an Nabi sallallahu alaihi wasallam pasara teras indit sahana sumanusa ilasna asar kajaba 12 naonana rajulan lalaki nafazara teras ngalungsurkeun salo Gusti Allah kana ayat wa idza ra'au tijaratan aw lahwan faddu ilaiha. Fa wa idza ra'au di mana-mana nempo aranjeun tijaratan kana dagangan aw lahwan atawa ulin infadu takudu buru-buru ajeun kabeh ilaiha kana itu Jumat.
Qauluhu ari dawuhan Allah lafaz idza ja'akal munafiqun. Qalu nyarita itu munafiqun. Nashhadu hadir kami atau menyaksikan kami innaka sanyana anjeun eta la Rasulullah yakin utusan Allah ila lakadzibun nepi ka ayat lakadzibun. Hadasana sa Abdullah bin Rajah hadasana sa Israil an Nabi Ishaq an Zaid bin Arqam qala itu Zaid. Kuntu bukti kami eta fi gozatin dina hiji perang. Pasami itu tuluy ngadangu kami Abdullah bin Ubay ka Abdullah bin Ubay yaqulu ngucap itu Abdullah bin Ubay. La tunfiku ulah nganapakahkeun aranjeun alaman kajalma inda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam nu aya di caketan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Atayan fadu sehingga yen budal itu man min haulihi ti sakurilinganana kangting Nabi. Cenah lamun teh mah jalma-jalma nu deukeut Nabi teh geus ninggalkeun Nabi karek cenah pek ditapakahan. So lagi di dinya keneh mah ulah. Walau rojana jeung lamun teh mah balik kami min ing dihitisan dinganana Nabi layu rijanna tah yakin ngaluarkeun sal azu an jalma anu mulya atawa anu kuat min hati itu Madinah al adal ka anu hina. Pada kartu tuluy nyaritakeun kami dalika kana eta kauli ami ka paman kami auli Umar atawa ka Sayyidina Umar. Fadzakara tuluy nyaritakeun itu ami hukana itu dalik li Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pada atras ngagero kangnya Nabi nikah kami pahadas tu tuluy nyaritakeun kami hukana Nabi fa arsala tuluy ngutus saha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila Abdullah bin Ubay. Wa ashabuh jeung pirang-pirang sahabatna itu Abdullah bin Ubay. Pahalapu tuluy sarumpah itu nu kabeh makana perkara qalu anu ngucap itu Abdullah fakadzaba mangka ngabohongkeun nikah kami sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa sadaqa jeung ngabenerkeun Nabi huka itu Abdullah bin Ubay. Pa sobat tulikeunna nikah kami naon hamun kabingung lam yusib anu henteukeunna itu hamun nikah kami mislahu kana pantarna itu hamun qattun sama sakali. Pajalastu teras cali kami fil baiti di imah kami faqala li saha ami paman kami. Ma'arodata henteu ngamaksud anjeun ilaan kadzaba kajabayeun ngabohongkeun kaka anjeun sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa maqota jeung kana ngabendua Nabi kaka anjeun. Pangzala teras kalungsurkeun sallallahu taala Allah taala kana ayat idza ja'akal munafiqun fa ba'asa tuluy ngutus ilaya ka kami sa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faqara'a teras macakeun kangnya Nabi faqala Nabi innallaha sanyana Gusti Allah qad sadaqanya tegas ngabenerkeun Allah kaka anjeun ya Zaid he Zaid. Ittakhadu aymanahum junnatan yajetannu nabihi biha. Ittakhadu kudu ngajadikeun aranjeun kabeh aymanahum kana pirang-pirang sumpah aranjeun kabeh junnatan kana tutup-tutup yajetan bener teh yajetin nun anu make tutup-tutup itu kaum biha kalawan itu aiman. Hadasana sa Adam bin Abi Iyas, hadasana sa Israil Nabi Ishaq an Zaid bin Arqam radhiyallahu anhu qala itu Zaid kuntu bukti kami eta ma'ami sarta paman kami. Pasami itu tuluy ngadangu kami Abdullah bin Ubay bin Salul yaqulu itu Abdullah la tunfiqu ala man inda Rasulillah hatta yanfadu. Wa qala itu Abdullah aidan la in rajana ilal Madinah la yuhrijanna il al-az minha al-adal. Pada kartu tuluy nyaritakeun kami dalika kana eta kauli ami ka paman kami. Pada karot terus nyaritakeun sa ami paman kami li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Parsala terus ngutus sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila Abdullah bin Ubay wa ashabu fahalapu maqalu fasadaqahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa kadzaba ni pasoba ni naon hamun kabingung lam yusibni mislahu pajalastu fi baiti di imah kami fa anzala terus ngalunsurkeun sallallahu azza wa jalla kana ayat idza ja'akal munafiqun ila qaulihi hum alladzina hum ari itu munafikin eta alladzina jalma-jalma yaquluna anu ngucap itu alladzina la tunfiqu ala man inda Rasulillah ila qaulihi la yukhrijanna al-azu minha al-adal. Parsala terus ngutus ilayya ka kami sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqara terus maca nabi hakana itu ayat alayya ka kami sumaqala nabi innallaha qad sadaqaka dzalika bi annahum amanu summa kafaru fatubi'a ala qulubihim dzalika ari itu mazkur eta bi annahum karena sanyana itu munafikin amanu eta iman itu munafikin summa kafaru tuluy kufur itu munafikin fatubi'a tuluy dicap ala qulubihim kana pirang-pirang hatena itu munafikin bahum ari itu munafikin eta la yafqahuna teu ngartieun itu munafikin. Hadasana sa Adam hadasana sa Syubah anil Hakam qala itu Hakam sami itu Muhammad bin Ka'ab al-Qaradi qala itu Muhammad sami itu ngadangu kami Zaid bin Arqam radhiyallahu anhu qala itu Zaid lama qala sama-sama ngucap sa Abdullah bin Ubay la tunfiqu alaman inda Rasulillah wa qala itu Ubay aidan la in rajana ilal Madinah akhbartu bihi an Nabi sallallahu alaihi wasallam
Pala minni, pala mangka teu aya eta tetep minni ti kami sal ansor, sahabat ansor wa halapa jeung sumpah sa Abdullah bin Ubay makana perkara kola anu ngucap itu Abdullah. Dalika kana itu kaul parojatu tuluy mulih kami ilal manzil ka imah kami nimtunya tuluy sare kami pada tuluy ngagroni ka kami sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fata itu tuluy datang kami hukana nabi faqala nabi innallaha qad sadaqa wa nazala jeung lungsur naon ayat hum alladzina yaquluna la tunfiqu al ayat wa qala sayyidnu abi zaidah anil amas an umar an ibni abi laila an zaid an nabi sallallahu alaihi wasallam wa idza ra'aitahum jeung di mana-mana ningali anjeun hum ka itu munafikin tu'jibuka tah ngagetkeun ka anjeun naon ajsamuhum pirang-pirang jasadna itu munafikin wa iyaqulu jeung lamun ngucap itu munafikin tasma kana labatas mata tah ngupingkeun anjeun la qauli li qaulihim kana ucapanana itu munafikin kana hum kaya sanyana itu munafikin khusubun musannadatun eta kai anu dialuskeun yang sibuna anu ngitung itu munafikin kula sayhatin kana saban-saban jeritan alaihim ka itu munafikin hum ari itu munafikin eta al adu musuh fahdar maka kudusian ajan hum ka itu munafikin qatala kana yen merangan hum ka itu munafikin sallallahu Gusti Allah anna yufakun di mana wae dipengkolkeun itu munafikin iraha we mengkolna itu munafikin mada obrolanana teh kaharti bari nyecep kana hati asanya kalakuanana sok jiga alus jadi sakapeung ayeuna iman isuk henteu itu we tuluy munafikin. Hadasana sa Umar bin Khalid hadasana sa Zuhair bin Muawiyah hadasana sa Abu Isa qala itu Abu sami itu ngadangu kami Zaid bin Arqam ieu nu jadi tokoh utama teh Zaid bin Arqam nya qala itu Zaid kharajna keluar kami ma Nabi sallallahu alaihi wasallam fi safarin dina hiji lumaku asobakeuna sa annasa ka manusa pi dina itu safar naon syiddatun payah. Pakola mangka nyarios sa Abdullah bin Ubay nyarios atus mangka ngobrol sa Abdullah bin Ubay li ashabi ka pirang-pirang sahabatna itu Abdullah la tungfiku alaman ingda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam hatta yang fadu min hauli wa qala itu Abdullah la in rajana ilal Madinah lalu rijana al azzu min hal adal fata itu tuluy datang kami Nabi sallallahu alaihi wasallam pa abar tu tuluy nyaritakeun kami hukan Nabi para salatu ngutus ka Nabi Abdullah bin Ubay pasaala terasna ros ka Nabi huka itu Abdullah fajata ada tuluy nya itu Abdullah yaminah hukana sumpana itu Abdullah ma faala maka na perkara pahala nu migawe itu Abdullah qalu itu sahabat kataba geus ngabohong saha Zaid Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka Rasul pawaqa'a teras tumiba pinapsi dina hate kami mimatina perkara qalu anu ngucap itu sahabat naon syiddatun payah atang zala sehingga yang ngalungsurkeun sallallahu Gusti Allah azza wa jalla tasdiki kana ngabenerkeun kami fi idza ja'akal munafiqun pada atras ngagerohum ka itu munafikin saha Nabi sallallahu alaihi wasallam liastaghfir ro karena supaya mentakeun pangampura Nabi lahum ka itu munafikin falau wau tuluy ninggalkeun itu munafikin ruusahum kana pirang-pirang beungeutna itu munafikin atawa kana pimpinanana itu munafikin pas ku Nabi rek didoakeun kala ngabalieur wa qauluhu jeung ari dawuhan rawi khusubun musannadah lapan khusubun musannadah eta qala rawi kanu bukti itu munafikin rijalan eta pirang-pirang lalaki ajmalu syai'in anu pang alus-alusna naonana cing rupana alus hareupeun Nabi qauluhu ari dawuhan Allah wa idza qila lahum ta'alu yastaghfir lakum wa idza qila jeung di mana-mana dicaritakeun lahum ka itu munafikin naon ta'alu kadar ieu yastaghfir rek mangmentakeun pangampura lakum pikeun aranjeun sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lawau tah malengos itu munafikin rusahum kana pirang-pirang beungeutna itu munafikin atawa pimpinanna itu munafikin waro aita jeung ningali anjeun hum ka itu munafikin ya suduna eta mengkol itu munafikin wahum jeung ari itu munafikin mustakbarun birun eta anu gumede itu nu kabeh atawa munafikin haraku ali lapan haraku eta istahza'u ngaguguyonkeun itu munafikin bin Nabi sallallahu alaihi wasallam wa yaqra'u jeung maca Nabi bitahfif kana kalawan dientengkeun min lawaitu tina lafaz lawaitu
Hadatsana Abdullah bin Musa an Israil an Abi Ishaq an Zaid bin Arqam qala itu Zaid kuntu bukti kami ma'ami serta paman kami pasami itu Abdullah bin Ubay bin Salul yaqulu kurimah hadisnya itu Abdullah la tunfiku ala man inda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam hatta yanfadu wala in raja'na ilal Madinah la yukhrijanna al-a'azzu min hal adzal fadzakartu tuluy nyaritakeun kami dalika kana eta kauli ami ka paman kami fadzakaru ami li Nabi sallallahu alaihi wasallam wasadaqa nabi hum kaitu munafikin fa asoba tuluykeun ani ka kami naon gomun kabingung la yusibni mislahu qattun fajalasu tuluy dieu kami fi baiti wa qala sa'ami ma aradata ila an katabaka sa Nabi sallallahu alaihi wasallam wa makotaka fa anzalallahu ta'ala idza ja'akal munafiqun qalu itu munafikin nashhadu innaka la rasulullah wa arsala teras ngutus ilayya ka kami sa Nabi sallallahu alaihi wasallam pakoroa nabi ha kana itu ayat wa qala nabi innallaha qad sadaqaka qaulu haridawan Allah sawaun alaihim sawaun sarua alaihim kaitu munafikin astaghfarta naharek mangmentakeun pangampura anjeun lahum pikeun itu munafikin amlam tastaghfir atawa teu mangmentakeun pangampura anjeun lahum ka itu munafikin la yaghfir ta moal ngahampura saur Gusti Allah lahum ka itu munafikin innallaha sayyidina Gusti Allah la yahdi eta moal nuduhkeun al qaumal fasikin ka kaum anu parase. Hadatsana Sa'ali hadatsana Sufyan qala saha Urwa saha Umar sami tu ngadangu kami Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu maqala itu Jabir kuna bukti kami fi gozatin eta dina hiji peperangan qala sa Sufyan marotan dina sabalikan fi jaysh di bala tentara pakasaat tuluy neunggel atawa ngadorong atawa nyuntrungkeun sarojulun hiji lalaki minal muhajirin ti muhajirin rajulan kalalaki minal ansori ti golongan ansor faqala sal ansor ya lal ansor he golongan ansor waqala sal muhajir golongan muhajirin ya lal muhajirin he golongan muhajirin pasamia terus ngadangu dalika kana eta lafaz sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqala nabi ma balu dakwah jahiliyah ma eta naon balu dakwah jahiliyah ari panggerona golongan jahiliyah qalu itu sahabat ya Rasulullah kasa geus neunggel atawa geus ngadorong sarajulun hiji lalaki minal muhajirin rajulan ka hiji lalaki minal ansor ti ansor faqala nabi da'u kudu ninggalkeun aranjeun kabeh kana itu kalimah fa inada sanyana itu kalimah eta naon cing henteu atuh eta mah aya barisan muntinatun eta anu bau Fasamia teras ngadangu bitalika kana itu dakwah sa Abdullah bin Ubay. Faqala itu Abdullah ngadangu deui wae nya keneh lah kagok da. Fa'alu migawe kudu migawe aranjeun kabeh kana itu dakwah. Oh dipapanas we ku Abdullah. Ama ingat wallahi lain rojana ilal Madinah la yurjanna la azumin hal adal. Berarti itu ka golongan Ansornya. Fabalago teras nepi itu kawal Nabi sallallahu alaihi wasallam faqoma sa Umar faqala itu Umar ya Rasulullah da kudu ninggalkeun anjeun ka kami adrib rek neunggel atawa rek nyabet kami unuqa hadzal munafiq kana pundukna ieu munafik. Faqala sa Nabi sallallahu alaihi wasallam da kudu ninggalkeun anjeun hukana itu dorbu la yatahaddasu henteu nyaritakeun sana sumanusa anna Muhammadan sanyana Muhammad yaqtulu eta ngabunuh itu Muhammad ashabau ka sahabatna itu Muhammad. Wa kana jeung bukti sal ansor golongan ansor aksaru eta leuwih loba minal muhajirin tinimang muhajirin hina qadamu dina nalikana datang itu muhajirin al Madinah ka Madinah. Sumainal muhajirin tulisannya muhajirin kasaru eta leuwih loba muhajirin ba'du dina sabada qadamu. Qala sa Sufyan fahafado tu tuli apal kami hukana itu hadis an Umar. Qala sa Umar sami tu ngadangu kami Jabirun ka Jabir kuna bukti kami ma Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qaulu haridawan Allah lapad humul ladina yaquluna la tunfiqu ala man inda Rasulillah hatta yanfaddu wa yatafarraqu jeung misah itu man walillahi jeung eta tetep milik Allah khazainus samawat ari pirang-pirang budangna langit wal ardi jeung bumi walakinal munafikin tetapi na ari munafikin layak paguna eta teu ngalartieun itu munafikin. Hadasana sa Ismail bin Abdullah qala itu Ismail hadasani sa Ismail bin Ibrahim bin Uqbah an Musa bin Uqbah qala itu Musa hadasani sa Abdullah bin Fadl anna usanya itu Abdullah sami'a itu Abdullah Anas bin Malik Anas ibni Malik Anas bin Malik yaqulu itu Anas hazantu nalang sakami alaman kajalma usiba anu dikeunaan itu man bil harroti ku harroh panas harroh teh pakataba tuluy nyarit pakataba tuluy nyuratan ilayya ka kami sa Zaid bin Arqam wabalago jeung nepi huka itu Zaid naon syiddatun banget atau payah kahareup naon syiddatu huzni banget nalangsana
ya bi yadkuru itu. Yadkuru nyaritakeun itu Zaid dan usahanya itu Zaid eta sami ngadangu itu Zaid Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu Nabi Allahumma ighfir lil ansar. Allahumma nunggu ighfir muga ngahampura Gusti lil ansar ka sahabat ansar wali abnail ansar jeung ka pirang-pirang turunan ansar. Wasaka jeung mang sa Ibnul Fadl fi abnain dina lafad abna al ansar kana lafad abna al ansar. Pasalah teras naros anasan ka Anas sahabandu man sawarena jalma kana anu bukti itu man indahu tetep disandingkeun Anas. Pakola itu Anas waritu abna eta alladzi anu yaqulu anu ngucap ngadawuh sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadza ari ieu eta alladzi anu aufa anu geus nyumpon salo Gusti Allah lahu pikeun itu ladzi bi udzunihi kalawan kudratna Allah. Qauluhu ari dawuhan Allah lapad yaquluna ngarucap itu munafikin lain rojana ilal Madinah layuh rijannal azu min hal adal walillahil izzah walillahi jeung eta tetep ka Allah milik Allah al izzatu ari kamuliaan wali rasulihi jeung eta tetep ka utusan Allah walil mukminin walakinal munafikin la ya'lamuna eta teu arapaleun itu munafikin. Hadatsana Sal Humaydi hadatsana Sufyan qala itu Sufyan hafadna apal kami hukana itu hadis min Umar bin Dinar. Qala itu Umar sami itu ngadangu kami Jabir bin Abdillah radhiyallahu anhu mayaqulu itu Jabir. Kuna bukti kami fi gozatin eta dina hiji peperangan, pakasaan tuluy neunggel atawa nyuntrungkeun. Sarajulun hiji lalaki minal muhajirin rajulan minal ansor. Faqala sal ansor ya lal ansor wa qala muhajir ya lal muhajir. Fasami'aha kana eta kalimah sallallahu Gusti Allah Rasulullah ngadangukeun ha kana itu kalimah sallallahu Gusti Allah Rasulullah ka utusan Allah. Wa qala itu nabi ma eta naon hada ari ieu faqalu mangka nyarita itu sahabat kasa rajulun minal muhajirin rajulan minal ansor faqala sal ansor ya lal ansor wa qala al muhajir ya lal muhajir faqala sa nabi da'u kudu ninggalkeun ranjeun kabeh kana eta kalimah fa inna dasana eta kalimah eta muntinatun anu bau qala sa Jabir wa kana sareng bukti na saha al ansor hina qada madina nalikana datang sa Nabi sallallahu alaihi wasallam aksar eta leuwih loba summa kasara tuluy loba sal muhajirin ba'du dina sabada itu qadam faqala sa Abdullah bin Ubay awa qad fa'alu naha jeung nyata migawe itu sahabat atawa aranjeun wallahi demi Allah lain rojana ilal Madinah lahir jannal azumin hal adal faqala sa Umar bin Khattab radhiyallahu anhu da'ni ya Rasulullah adrib unuqal hadzal munafiq qala sa nabi da'hu la yatahaddasun nas la yatahaddasu tu nyarita sana sumanusa anna Muhammadan yaqtulu ashabah suratut Taghabun cicing jatahna ge 3,5 wa qala sa'alqamah an Abdullah wa man yu'min billahi yahdi qalbah wa man yasajal mana yu'min anu iman itu man billahi ka Allah yahdi tah nuduhkeun Allah qalbahu kana hatena itu man huari itu man eta Allah di jalma ita asobat di mana-mana keuna ka itu man musibatun musibah radiya tahrido itu man wa arafa jeung apal itu man anasanya itu musibah eta minallahi ti Allah. Suratut Thalaq. Wa qala sa Mujahid wa bala amriha ari lapad bala amriha eta jazaa amriha babales urusanana itu mar'ah. Hadasana Yahya bin Bukair hadasana Sales qala itu les hadasana sa Uqail an Ibnu Syihab qala Ibnu Syihab abaroni saha Salim ana Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma ahbaro itu Abdullah hu ka itu Salim ana usahana itu Abdullah eta tolako geus nalak itu Abdullah imro'atahu ka bojona itu Abdullah wa hiya bari ari itu imro'ah eta haidun anu nuju haid. Pada karo terus nyaritakeun sa Umar Sayyidina Umar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam patagoyyadho maka ambek fihi ka itu Sayyidina Umar sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam summa qala tuluy ngadawuh Kangjeng Nabi li yuraji' kudu ngaruju anjeun teh ka Abdullah nya teh li yuraji kudu ngaruju anjeun Abdullah ka itu imro'ah summa yumsik kudu ngaker anjeun Abdullah ka itu imro'ah hatatat huro sehingga yen suci itu imro'ah summa tahid tuluy haid itu imro'ah patat huro tuluy suci itu imro'ah fa in badalahu mangka lamun ngaganti itu Abdullah ayyutallaqo kana yen nalak itu Abdullah ka itu imro'ah falyutallik maka kudu nalak itu Abdullah ka itu imro'ah tahiron barina anu keur suci qabla ayyamassa dina samemeh yen ngajima itu Abdullah ka itu imro'ah fatilka mangka ari itu teh eta al iddatu iddah kama sapertikeun perkara amaro anu geus marentahkeun hukana itu masalah Gusti Allah
Wa ulatul ahmali ajaluhunna. Wa ulatul ahmal jeung ari pirang-pirang awewe anu ngabogaan reuneuhan ajalahunna eta ajaluhunna eta ari waktu iddahna itu ulatul ahmal eta ayyadona yen ngalahirkeun itu ulatul ahmal hamlahunna kana reuneuhanana itu ulatul ahmal. Paman yang sajal mana yataki anu mikasieun itu man Allah ka Allah ya jaltah ngajadikeun Allah lau ka itu man min amrihi tina urusanana itu man yusran kana gampang. Wa ulatul ahmal ari lafal ulatul ahmal eta wahiduha ari mufrada itu lafal ulatul ahmal eta datu hamlin anu ngabogaan reuneuhan. Hadasana Sa'id bin Hafas hadasana Sa'syaiban an Yahya qala itu Yahya Baroni saha Abu Salamah qala itu Abu jaa datang sarujulun jelalaki ila Ibnu Abbas wa Abu Hurairah jeung ari Abu Hurairah eta jalisun anu calik indahu disandinganana itu Ibnu Abbas. Faqala itu rajul abdi kudu matwakeun anjeun ka kami fi imraatin dina masalah hiji dina masalah awewe waladat anu ngalahirkeun itu imroah ba'da zaujiha tu ba'da zaujiha dina sabada maut salakina itu imroah ngalahirkeun memang ngalahirkeun teh ditinggalkeun maut ku salakina bi arba'ina lailah kalawan 40 peuting faqala sa Ibnu Abbas akhirul ajalin ari anu akhir pirang-pirang waktu. Kultu ngucap kami ana tegasna kami wa ulatul amal jeung ari pirang-pirang anu ngabogaan reuneuhan eta ajaluhunna ari waktu iddahna itu ulatul ahmal eta ayyadna yen ngalahirkeun itu ulatul ahmal hamlahunna kana reuneuhanana itu ulatul ahmal. Qala Abu Hurairah ana ari kami eta ma'abni akhi sarta anak lalakina dulur kami. Yani ngamaksud kami Abu Salamah ka Abu Salamah. Fa arsala teras ngirim sa Ibnu Abbas gulamahu ka pembantuna itu Ibnu Abbas Quraiban tegasna Quraib ila Ummi Salamah yasalu naroskeun itu Quraib haka itu Ummu Salamah faqalat itu Ummu kutila geus dibunuh sa zauju Subai'ah carogena Subai'ah al Aslamiyah wahia sareng ari itu Subai'ah eta hubla kereuneuh itu Subai'ah pawadoat tuluy ngalahirkeun itu Subai'ah ba'da mautihi dina sabada mautna itu zauj bi arba'ina lailah kalawan 40 peuting. Fa khutiba tuluy dihitbah itu saha itu Subai'ah fa ankaha tuluy nikah ka itu Subai'ah sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nikahkeun meureun nya. Istri Rasul aya nu namina Subai'ah teh. Aya teh? Hah? Asa teu pernah ngupingnya. Berarti nikahkeun ieu teh. Wa kana sahabu sanabil fi man eta tisawarehna jalma khotoba anu ngahitbah itu man haka itu Subai'ah. Ya? Tapi dina terjemah mah Rasul nikah ka Subai'ah. Tapi saya tak pernah ngupingnya Subai'ah. Jubah hamil deui. Ayo ari putra putri Nabi teh kan ti sabaraha urang? Tiluan? Siti tiluan. Siti Khadijah, Siti Maria. Berarti lain. Wa qala saha Sulaiman bin Harbin wa Abu Nu'man hadasana saha Hamad bin Zaid an Ayyub an Muhammad qala itu Muhammad kuntu bukti kami fi halqatin eta dina riungan piha tetep dina itu halaqah Abdurrahman bin Abi Laila wa kana sareng bukti saha ashabu pirang-pirang sahabatna itu Abdurrahman yu'adzimuna eta ngagungkeun itu ashabu ka itu Abdurrahman fadzakara terus nyaritakeun itu Abdurrahman akhirul ajalin kana lafaz akhirul ajalin. Pahadasu tuluy nyaritakeun kami bihadisi Subai'ah bintil Haris kana caritaan Subai'ah bintil Haris an Abdillah bin Utsbah qala itu Muhammad fadhammaza tuluy ngerutkeun atawa ngerungkeun li karena kami sabadu asabi sawarehna pirang-pirang sahabatna itu Abdurrahman qala sa Muhammad papatin tu tuluy apal kami lahu ka itu bandun pakul tu ngucap kami ini sanyana kami eta idzan dina nalikana itu papatin tu lajari
Eta yakin anu wani in kadzabtu lamun teh bohong kami ala Abdillah bin Utsbah wa huwa bari ari itu Abdullah eta fi nahiyatil Kufah aya di tanah Kufah atawa di pajajahan Kufah. Pastahia tuluy ngarasa era duanana teh saha Abdullah jeung Abdurrahman. Waqala itu Muhammad lakin ammuhu tatapina ari pamanna itu Abdullah eta lam yakul teu ngucap itu amun dalika kana eta kaul. Palako itu tuluy manggihan kami Aba Atiyah ka Aba Atiyah Malik bin Amir tegasna Malik bin Amir. Pasal itu tuluy naroskeun kami huka itu Malik fatahaba terus berangkat itu Malik yuhadisu nyaritakeun itu Malik ni ka kami hadis Suwaibah kana hadisna Suwaibah di Subai'ah. Fakultu maka nyarita kami hal sami tanah nguping anjeun an Abdillah ti Abdullah fi hadina eta hadis sayan kana hiji perkara qala itu Malikuna bukti kami eta ingda Abdullah disandingan Abdullah faqala itu Abdullah ataj'aluna nah ngajaradikeun aranjeun kabeh alaiha ka itu imro'ah at-tawlid kana moharakeun wala taj'aluna jeung naonnya wala taj'aluna jeung teu ngajadikeun aranjeun kabeh alaiha ka itu imro'ah ruhsata kana ruhsah kunaon cenah kalah diberatkeun teu diruhsah la nazalat yakin lungsur naon suratun nisa al-qas naon cing qasrihnya anu pondok qasronya kusro ba'datul tulatuli dina sabada nu panjang ayatna teh wa ulatul ahmal ajalahunna ayyadna hamlahunna tadi mah ajalunya suratul mutaharram cicing ya ayuhan nabiyyu lima tuharrimu ma halallahu laka tabtagi maradatan ieu mah babari hari sangge ala lakur kabeh disebutna ya tahwil hadis geura tapi ge teu ngalogati beureum apa pangna ditanya eta taharo tahari repe udah teu kapan nih hancana apa ya ayuhan nabi wa eling-eling nabi lima kunaon tuharimu ngaharamkeun anjeun makana perkara ahala anu ngahalalkeun sallallahu Gusti Allah laka ka anjeun tabatagi nyupri anjeun marodotan kana mardota azwajika kana ridho pirang-pirang salaki anjeun wallahu jeung ari Gusti Allah eta Ghafurur Rahim. Hadatsana Samu'ad bin Fadhalah hadatsana Hisham an Yahya an Ibnu Hakim an Sa'id bin Jabir an Ibnu Abbas radhiyallahu anhu maqala itu Ibnu Abbas fil haram dina masalah ngaharamkeun kana dirina lain yakpuru da eta nya yukaparu bila kupurnya yukaparu tah kudu kiparat itu man waqala sa Ibnu Abbas laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun bisanya nah hamjana dihanap tuh iswatun hasanah hadatsana sa Ibrahim bin Musa barana sa Hisham bin Yusuf an Ibnu Jurayj an Atha an Ubaid bin Umar an Aisyah radhiyallahu anha qalat itu Aisyah karena bukti sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yasrobu eta ngaleueut Nabi asalan kana madu ingda Zainab binti Jahsin wayam kusu jeung cicing Nabi ingda disandinganana itu Zainab pawato itu tuluy sepakat kami ana tegasna kami wa Hafsah jeung Hafsah an ayatuna tina anu mana kami dahola lebet Nabi alaiha ka itu ayun fal takul maka kudu ngucap itu ayun lahu ka Nabi kana lapad akalta magofir akalta naha nuang anjeun magofir kana buah magofir ini sanyana kami eta ajidu manggihan kami minkati anjeun riha magofir kana bauna magofir qala Nabi la henteu walakini tetapi na kami kuntu eta bukti kami asrobu eta nginum kami asalan kana madu ingda Zainab binti Jahsin Walan a'udu tuluy mangka moal balik deui kami lahu ka itu Zainab binti Jahsin. Wa qad halabtu jeung nyata geus sumpah kami tuhbiri
la tuhbiri ulah ngabejakeun anjeun bidzalika kana eta mazkur ahadan ka hiji jalma oge. Tabetagi nyuprih anjeun maradha ta'azwajika panjang eta hadisna. Tabetagi nyuprih anjeun maradha ta'azwajika kana ridho pirang-pirang salaki anjeun. Qad farada nyata geus mardukeun sallallahu Gusti Allah lakum ka aranjeun tahillata aymanikum kana ngudar pirang-pirang sumpah aranjeun. Hadatsana Abdul Aziz bin Abdullah hadatsana Sulaiman bin Bilal an Yahya an Ubaid bin Hunain ana usanya itu Ubaid sami itu Ubaid ibnu Abbas radhiyallahu anhu yu hadisu nyaritakeun itu Ibnu Abbas anu usanya itu Ibnu Abbas qala itu Ibnu Abbas makastu cicing kami sanatan dina sataun uridu ngamaksud kami an as'ala kana yen nanyakeun kami Umar bin Khattab ka Umar bin Khattab an ayatin tina hiji ayat fama astatingu tuluy henteu kaduga kami an as'ala kana yen nanyakeun kami huka itu Sayyidina Umar haibatan karena era atawa karena sieun haibah atawa ragab lahu ka itu Sayyidina Umar hatta kharaja sehingga yen keluar Sayyidina Umar hajan bari anu munggah haji pahara itu tuluy keluar kami mau tetap sartana itu Sayyidina Umar pala marojatu maka sama-sama mulih kami wakuna jeung bukti kami eta bibal ditorik di sawarehna jalan adalah pindah itu Sayyidina Umar ilal arok kana deukeuteun kai arok lihajatin karena aya pangabutuh lahu kagungan itu Sayyidina Umar pangabutuh teh dua mun teu baol goit qala itu Ibnu Abbas pawaqiftu tuluy cicing kami lahu karena itu Sayyidina Umar hatta parago sehingga yang rapi itu Sayyidina Umar sumasir tu tuluy lempang kami mahu sartana itu Sayyidina Umar fakultu maka ngucap kami ya Amirul Mukminin maneta saha latani ari dua awewe tadhaharotani anu silih tulungan duanana ala Nabi sallallahu alaihi wasallam min azwajihi ti pirang-pirang istrina Nabi faqala maka nyarios itu Sayyidina Umar tilka ari itu latani eta Hafsah wa Aisyah. Qala itu Ibnu Abbas fakultu tuluy ngucap kami wallahi demi Allah in kuntu lamun bukti kami eta la uridu eta yakin ngamaksud kami an as'ala kana yen nanyakeun kami ka anjeunna hadatina ieu masalah mundu sanah dina waktu sataun pama astatingu tuluy teu kaduga kami haibatan karena sieun atawa ragab laka ka anjeun. Qala itu Umar fala taf'al maka ulah migawe anjeun makana perkara donanta anu nyangka anjeun anna indi sanyana eta tetep disandingan kami min ilmin tina nyaho pasal maka kudu nanyakeun anjeun ka kami fa in kana li eta tetep ka kami naon ilmun ka nyaho khobartu tahrek nyaritakeun kami ka anjeun bih kana iku itu ilmu kira-kira urang pi apaleun mah cek Sayyidina Umar teh pek nanyakeun kan lamun kira-kira urang teu apal ulah. Qala itu Ibnu Abbas summa qala sa Umar wallahi demi Allah in kunna lamun bukti kami eta fil jahiliyah di zaman jahiliyah mana uduh henteu ngitung kami linisa ka pirang-pirang awewe amron kana hiji urusan ngomongna naon geus ngabudah we wungkul jadi denge baheula mah hatta salah saing kalungsurkeun sallallahu Gusti Allah pihina di itu nisa maka na perkara ansara anu geus kalungsurkeun Allah wa qasama jeung ngabagikeun Allah lahuna ka itu nisa maka na perkara qasama anu ngabagikeun Allah qala itu Sayyidina Umar fa baina ana maka dina waktuna ana ari kami eta fi amrin eta dina hiji urusan ata ammaru anu mikir kami hu kana itu amrun itu qalat ujug-ujug ngucap sa imroati pamajikan kami lausona ta kada wa kada mere naon mere pendapat lausona ta lamun mah migawe anjeun kada kana anu wa kada jeung kana anu macik Sayyidina Umar qala itu Sayyidina Umar fakultu tuluy ngucap kami lah ka itu imroah ma eta naon laka eta tetep di anjeun walima jeung karna naon hahuna di ditu pima di ditu di dieu pima dina perkara takalupuk ki anu merdih anjeun pi amrin dina hiji urusan uridu anu ngamaksud kami hukana itu amrun faqalat itu imroah li eta tetep ka kami ajaban ari kaget atawa aneh laka ka anjeun Ibnul Khattab he Ibnul Khattab ma tegasna perkara turidu anu ngamaksud anjeun anturoja kana yen ngajawab anjeun anta tegasna anjeun wa inna ibnataka jeung sanyana budak awewe anjeun latalatarojia eta yakin lain balik deui teh diskusi we nya ami rada kaharti
Eta yakin diskusi itu ibnatak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hatta yadullah sehingga yen jadi naon yaumuhu poena Kanjeng Nabi godban eta anu ambek. Pakoma sa Umar fakhoda teras nyandak itu Sayyidina Umar ridaahu karena solendangna Sayyidina Umar maka nahu dina tempatna itu rida hatta dakhala sehingga yen lebet Sayyidina Umar Allah Hafsah ka Hafsah. Pakola itu Sayyidina Umar lah ka itu Hafsah ya bunayya ya anak kami innaki sanyana anjeun lataro naon teh jiina lataro jiina eta yakin ngajawab nyaan anjeun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hatta yadullah sehingga yen jadi naon yaumuhu poenan anak Kanjeng Nabi godban eta ambek. Pakolat mangka nyarita Hafsah wallahi demi Allah inna sanyana kami eta lana roji nuro kitunya eta yakin ngajawab kami hukah Nabi fakultu mangka nyarita kami ta'lamin apal anjeun anisanyana kami uhadiru eta mere sieun kami ki ka anjeun uqubatallah kana siksaan Allah wa ghadaba rasulih jeung benduna Rasul Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya bunayya ya anak kami la yagurrona ulah nimurukeun nyaan ki ka anjeun saha hadihi itu imro'ah allati anu ajaba anu geus ngagetkeun itu imro'ah ajaba anu geus ngagetkeun haka itu imro'ah naon husnuha alusna itu imro'ah hubbu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ari cintana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iya ka itu imro'ah atawa ka itu lati yuridu ngamaksud itu Sayyidina Umar Aisyah ta ka Siti Aisyah. Qala itu Sayyidina Umar summa kharaju tuluy keluar kami hatta dakhaltu sehingga yang lebet kami ala Ummi Salamah liqarabati karana karabatan kami min hati itu Ummi Salamah. Pakalam tu tuluy nyaritakeun kami haka itu ummu faqalat saha Ummu Salamah ajaban aneh laka ka anjeun ya Ibnu Khattab daholta lebat anjeun fi kulli syai'in dina saban perkara hatta tabtagi saega nyupri anjeun antadukula kana yen asup anjeun baina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa azwaji. Pakhodat tuluy nyekel itu umun ka kami wallahi demi Allah akhdan kalawan sakali nyekel kasarot anu mupeuskeun itu umun ka kami anbang di matina sawarina perkara kuntu anu bukti kami ajidu eta manggihan kami. Pakharajtu tuluy kaluar kami min ing di hati sandinganana itu Ummu Salamah wa kana sareng bukti eta tetep li ka kami sahibun ari boga balan minal ansori ti sahabat Ansor tidak gitu di mana-mana eueuh kami ata datang itu sahib nikah kami bil khobar kalawan mawa berita wa ida goba di mana-mana eueuh itu sahib untuk bukti kami ana tegasna kami atiatan eta datang kami bil khobar kalawan mawa berita wa nahnu jeung ari kami natakhawwa eta mikasieun kami malakan ka hiji raja min muluki Gosan ti pirang-pirang raja negeri Gosan. Dukira dicaritakeun itu muluk lana ka kami ana usahana itu muluk eta yuridu ngamaksud itu muluk ayasir kana yen lempang itu muluk ilaina ka kami faqadim tala atuluy narima pinuh naon suduruna pirang-pirang dada kami min huti itu muluk faidan mangka dina nalikana kitu sahibi ari sahabat kami atawa ari balad kami al ansori anu bangsa Ansor yaduku eta ngetrokan itu sahib al baba kana panto. Pakola itu sahib iftah kudu mukakeun anjeun fa'altu fakultu mangka ngucap kami jaa geus datang sa al-Ghasani raja Pakola itu sahib bal asaddu min dalika balik teh leuwih banget min dalika tinimbang itu Ghasan ieu mah leuwih parah pokona mah cek saha teh cek sahib teh itazala geus nyingkahan atawa geus nalak sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam azwajahu ka pirang-pirang bojona Kangjeng Nabi. Pakultu mangka nyarita kami rogoma geus ponges naon alpu Hafsah irungna Hafsah wa Aisyah jeung Siti Aisyah pahotu tuluy nyanda kami saubi kana pakaian kami pahriju tuluy kaluar kami hatta jitu sehingga datang kami paidan mangka dina nalikana itu ukhruj atawa kharaja aya roan teu ieu mah eueuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bari ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam eta pi masrubatin
aya dina tempat ngaleueutna lahu milik Kangjeng Nabi. Yarko anu nae Kangjeng Nabi alaiha kana itu masrubah bi ajlatin kalawan taraje wa gulamu Rasulillah wal gulamun jeung ari gulam li Rasulillah milikna Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aswad eta tegasna aswad ala rosid darjati eta dina tungtung taraje. Pakultu mangka nyarita kami lahu ka itu aswad kul udu ucapkeun ku anjeun hada ari ieu eta Umar bin Khattab jig bejakeun ka Rasul. Datang Umar Fadina teras ngidina kanjeng Nabi li ka kami. Qala sa Umar, pakosostu tuluy nyaritakeun kami ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam hadal hadis kana ieu caritaan. Falama balagtu maka sama-sama nepi kami hadis Ummu Salamah kana hadis Ummu Salamah tabasama tah mesem sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa inau jeung sanyana kanjeng Nabi la ala hasir eta buah-buah bit la alal hasir eta dina luhureun samak ma anu henteu aya bainahu tetep antarana itu hasir wa bainahu jeung antarana Kangjeng Nabi naon sayun hiji perkara tadi amparan naon deui ku samak kungkul wa tahta rosi jeung dihanapeun sirahna Kangjeng Nabi wisadah ari aya bantal min adum adum mah deungeun nya min adamin tina kulit hasu ari sisina itu wisada eta lipun ari injuk korma ya injukan siga kawung wa inna ing dari jelaihi jeung sanyana disandingan sampean dua sampean Kangjeng Nabi korodon ari aya daun korma masbuban anu diperes mau diperesnya daun korma. Wa inda rosi jeung dina disandingan sirahna Kangjeng Nabi ahabun ari aya kulit anu lemes muallaqatun anu digantungkeun para itu tuluy ningali kami asarul hasir kana tapakna samak fijan bihi dina gigirna atawa tonggongna Kangjeng Nabi papaka itu tuluy ceuri kami pakola Nabi ma eta naon jo beki anu nyerikeun itu maka ka anjeun pakultu ngucap kami ya Rasulullah inna kisra sanyana kisra tesa raja wa Qaisar jeung Kaisar pima eta tetep dina perkara huma anu ari itu Kisra jeung Qaisar pihi tetep dina itu emma wa anta bari ari anjeun Rasulullah eta utusan Allah pakola Nabi amatardo nahan teu ridho anjeun antakuna kana yen bukti lahum pikeun itu kaum naon adunya dunya walana jeung eta tetep ka kami al akhirah ari akhirat. Wa id asarron nabi wa id asarro jeung dina waktuna ngarahasiakeun sa Nabi sallallahu alaihi wasallam ila ba'di azwajihi ka pisawarena pirang-pirang istrina Nabi hadisan kana caritaan falamana ba'at maka sama-sama ngabejakeun itu ba'dun bihi kana itu hadis wa adharo jeung ngatohirkeun hukana itu hadis sallallahu Gusti Allah alaika Nabi aropa tah uninga Kangjeng Nabi ba'dahu kasawarehna itu hadis wa arodo jeung ngabalieur Kangjeng Nabi an ba'din tina sawarehna dari falamana ba'a maka sama-sama ngabejakeun Nabi hakana itu baka itu ba'dun bihi kaina itu hadis qalat itu ba'dun man saha an ba'a anu ngabejakeun itu man ka anjeun hadza kana ieu qala Nabi naba'a geus ngabejakeun ka kami sal alim anu maha uninga al khabir anu maha waspada pihi tetep dina itu hadis Aisyah anin Nabi sallallahu alaihi wasallam hadasana sa Ali hadasana sa Sufyan wallahu a'lam bissawab.